pangaosan sasihan mendirangkapkeun sareng pangaosan memperingati naon Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bedana bulanan sareng Isra Mi'raj biasana mau upami Isra Mi'raj mah kahiji sholawatna panjang ditadi tahun 8 ketika setengah 10 sajam setengah ditambah ke pengajian 2 jam setengah insyaallah jam 12 beres. Katingali si ibu-ibu nu dijulung geus kalesohan gitu. Kalesohan nu kahijina ngecatkeun nu kaduana bisi kaburubasi gitu tadi nyanak naon dina baskom gitu. Santri sarua gitu. Mantake ngaji teh insyaallah moal pika jam 12 cukup 5 menit nya. Pembukaan unggul. Tadi parantos didengungkeun diucapkeun urang sadayana di bawah komando pimpinan pesantren doa naon? Tadi teh doa naon? Doa nyuhunkeun di paparinan kabarokahan dina tilu sasi. Sasi naon wae? Rajab, Sabar, Ramadan. Eta teh doa anu sok dihaluangkeun bahkan dina sasi Rajab. Kapupingna tinggal witan sasi Rajab di Ramadan sok di haluangkeun urang sadaya. Dina sasi-sasi sejen mah tara sabab teu galib gitu. Dina sasi Muharram tara, dina sasi haji tara. Upami urang dimaknai dicerna eta teh nya doa teh ya Allah luar biasa agung pisan naonana. Maknana Allahumma barik lana ya Allah paparinan abdi kabarokahan abdi sadayana nyuhunkeun di paparinan kabarokahan. Naon ari barokah teh? Ya ziyadatul khair, tambah-tambah ka saya. Barokah mah teu kudu loba. Tina anu saeutik tapi ku barokah jadi laku manfaat dunia sareng akhirat. Mantake jalma teh kadang-kadang nyuhunkeun rezeki teh biasana kadoa teh ya Allah paparenan rezeki anu seueur tur barokah. Ngan daripada teu barokah mah wios rezeki saalit oge nu penting barokah. Ari nyuhunkeun ka Gusti Allah make minimal sing maksimal we da Allah mah ghaniyun ieu maha kaya ieu. Ulah ieu mah ngadoa teh leutik we. Ya Allah abdi mau wios di paparenan rezeki saalit oge asal barokah. Eta teh kurang tepat. Dalam bakati hayang ijabah tapi ka mentakeun minimal. Jadi menganggap ka Gusti teh kawas ka jelema supaya di qabul teh sok menta nu saeutik wios lah abdi mah salit oge nu penting mah abdi mah kenging cenah kieu. Eta teh kirang saya ari ka Allah mah suhunkeun we sageun mungkin sabab Allah mah ghaniyun maha naon. Nu kaduana Allah mah moal bosen dipenta doa. Beda jeung jelema, ari jelema mah lamun dipenta teh naon jadina teh? Bosan. Menta sakali iya oke. Menta kadua kali masih iya. Menta katilu kalina bahasana teh menta deui manta maneh tirah merekna tuh cenah kitu. Ari Allah mah teh justru jalma nu kadara daek menta ka Allah maka disebutna teh jalma nu pang sombong-sombongna. Mantake urang kudu selalu menta ka Allah. Utamina sabada naon? Salat. Innallaha saestuna Allah teh eta teh mencintai terhadap orang-orang yang berdoa. Ud'uni astajib lakum. Baik ada doa insyaallah Allah bakal dijawab. Salah sawias doa nyata Allahumma barik lana fi rajab wa sya'ban wa barik lana. Ya teh kana aya kudu bari usulnya santri. Masuk aku ping Bapak dina pangara suara Allahumma barik
Permasalahanana doana kudu nepi kana hate. Eta tah mata diijabah nama. Kudu nepi kana hate, ya Allah paparinan kabarokahan di dina raja. Jadi lisan itu sebagai pembantu terhadap kehusuan hate. Dan inti nama minta mah dina hate. Teu saeutik jalma nu teu ngomongkeun doa tapi diucapkeun dina hate, qabul jeung istijab doa. Buktina jalma-jalma nu didoliman nu keuna ku kadoliman batur henteu diucapkeun sugan si eta sing kacilaka henteu ngan karetek dina hate Gusti abdi nyeri cilaka sia. Cilaka akhirna. Atanapi balas si eta Gusti nyeri hate abdi akhirna mah jadi pembalasan. Padahal tidak terucap cuma dina hate karetek. Kekuatan suara batin itu luar biasa. Diperkuat deui wa ditakidan kunaon tulisan. Mata ge wiridan naon sabab ditarikeun salarasna mah dan teu kana ditarikeun wiridan tapi naon ditarikeun eta mah pikeun ditaukid pikeun muatan kana hate urang sadayana. Tah kunaon geuningan ngadoa teh ngadoa Rajab teh tingawitan bulan Rajab Syaban jeung Ramadan 3 bulan dikantetkeun. Tah ieu dina hartos ternyata final nama dina bulan Ramadan salarasna. Tapi naon urang ngadoana di bulan Rajab pura hayang ditepikeun kana bulan Ramadan dibarakahan ti mimiti bulan Rajab, bulan Syaban nepi ka bulan Ramadan. Jawabannya adalah betapa persiapan untuk menghadapi bulan Ramadan ulah dianggap enteng. Persiapan ada kudu 3 bulan. Timiti bulan Rajab urang geus mempersiapkeun naon? Mempersiapkeun batin urang. Ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala kudu geus dibentuk di bulan Rajab pula. Jadi kabungah ketika akan hadirna bulan Ramadan, lain ukur dina bulan Ramadan hukum, tetapi di bulan Rajab ayeuna ge urang kudu geus bunga pada mayuna naon teh? Ramadan. Urang geus mulai memplanning, merencanakan apa yang akan kita lakukan pada bulan Ramadan. Ti mimiti ayeuna di bulan Rajab. Cik sabaraha poe deui kana bulan Ramadan. Ingat teu? Ayeuna tanggal sabaraha? Tanggal 23 Rajab. Sabaraha poe deui kana bulan Ramadan? 20 genep poe deui, dan 20 genep poe. Biasana mah ari ngitung bulan 3 genep. 3 genep. Karena tes eta ternyata aya biasa. Naon Bu Haji? 30 genep nya, 30 genep naon deui? Dinten sakedah deui kana bulan Ramadan. Dipersiapkeun ti ayeuna naon persiapkeun? Tah menurut Sayyidah Hawa dina kitab Tazkiyatun Nufus, dina kitab Tarbiyatun Ruhiyah, dina kitab Tarbiyatun Ruhiyah nyebatkeun ada 3 perkara yang harus kita persiapkan menjelang bulan Ramadan. Aya sabaraha? 3. Dina rarakat tazkiyatun nafsi. Tazkiyatun nafsi teh hartosa mensucikeun diri. Jadi sameme datang ka bulan suci, urang kudu naon heula? Kudu suci heula. Nah, naon 3 perkara teh? Kahiji tatahhurun nafsi, ngabersihkeun jiwa urang heula. Ari tazkiyah mah nyucikeun, ari tatahhur mah ngabersihkeun. Ngabersihkeun naon? Tina kokotor hate. Kokotor hate teh model kumaha? Ari kokotor hate mah di antawisna nyaeta hubbud dunya. Naon? Hubbud dunya. Ari mungkin Sayyidah Hawa. Ari hubbud dunya teh nyaeta cinta terhadap dunia tetapi sampai lupa kepada akhirat. Eta dunia. Nah teu meunang hubbud dunya boleh kan ulah kacida teuing. Ulah nepi ka melehkeun kana akhirat. Memang loba jalma hubbud dunya rata-rata hubbud dunya sanu karesep kana dunya, kana perhiasan. Buktina lamun urang irit ka supermarket, hayang buka duit urang teh. Nah urang nyaah kana duit teu. Henteu ningali kana naon hayang dibeli. Mun bisa mah ceuk nafsu kabeh barang nu hayang dideuleut urang hayang dibeli. Ceuk nafsu eta leres teu. Ibu asa ka supermarket asa ka supermarket atau minimal ka Alfamart. Kalau masuk kalau
Ari nugaran resep kana dunia mah iya, dan Nabi Adam nyalira pangna kagoda ku iblis oke salah satu bibitana tanya eta anjeun bakal lila, bakal kulit, bakal lila gitu nu kaduana anjeun bakal abadi di dunia dengan kekuasaan dunia eta kabinda akhirnya mah tergelincir tapi kadina mah ada ditobakan ku Nabi Adam. Ternyata manusia teh urang hirup di alam dunia teh sakedeum teu lila. 100 tahun orang sebelum kita sudah tiada. 100 tahun orang yang setelah kita guys. Pokoknya mah urang mah hanya berkenalan dengan orang sekitar 50 tahun sebelum kita dan 50 tahun setelah kita. Geus kitu mah areuh we kabeh. Ayeuna anu ngelola negara, presiden beserta jajarannya, kabinet beserta jajarannya, bupati gubernur beserta jajarannya, kabeh ayeuna araraya 100 tahun yang akan datang ada kabeh. Tetapi dunia mah tetap aya. Dikelola entah oleh siapa, urang selain urusan. Bapak ayeuna bertemu jeung hidup 100 tahun yang akan datang Bapak umur maneh umur sarua. Isukan teh pange teh di akhirat reunian gitu tadinya. Mudah-mudahan qaulu salaman saling mengucapkan selamat di surga. Ulah isukan pika asup kana neraka naudzubillahi min dzalik. Tapi sabab itu naon deui? Ternyata hubud dunia anu kurang 24 jam dipikirkan adalah dunia, ternyata itu tidak lama. Bahkan umur kurang beuki geus dipuku penyakit maka kadang-kadang geus poho kana dunia hiji mah aya cager. Laras ya gitu. Geus teu mikirkeun hayang imah alus, saya mobil alus, hayang nama pemajikan, hayang nama harta teu kapikir. Pupu mah kumaha carana awak hayang sehat. Laras gitu Pak Guru? Oh gitu Pak Guru ngajak-ajak ya. Simturi ngalaman udur kapungkur. Ketika udur mah anggar di penta ka Gusti teh lain hayang naon-naon teh, hayang sehat. Ari keur sehat arek tidinya ngobrol deui hayang naon. Laras teh gitu. Tah mampang keur sehat sing inget tah. Sehat urang moal salilana manfaatkeun dina ibadah Allah Subhanahu wa taala. Naon carana tatahuru komite nya eta berzikir. Jadi memang datang bulan Ramadan teh urang kudu geus ngabiasakeun zikir ti ayeuna mulai. Zikir ka Allah, emut ka Allah. Eta mah zikir anu diauradkeun ku para ulama we urang terang. Zikir sabadana salat sok dibacakeun ku urang. Ari zikir teh harusna emut ka Allah. Sok bacakeun zikir-zikir anu urang geus apal, nu can apal, buat apalkeun gitu. Santri yeuna lamun can apal zikir, buat apalkeun. Menjadi dia 6 tahun tu apal zikir-zikir acan. Eta kamanakeun erek bea sakitu, erek duit sakitu, teu meunang zikir-zikir acan. Erakeun eta. Jeung mubadirkeun gitu. Sok zikir, bari zikir teh dibarengan ku zikir hate. Sok si khusyuk nya kawitan salat geus kitu langsung zikir. Naon sababna zikir teh bisa nyucikeun diri? Ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Nu ngaran zikir teh bisa ngenangkeun kana hate. Lamun hate geus tenang, insyaallah segala hati urang akan positif. Penting hati positif teh nya. Lamun urang geus tatahur ta saur Sayyidah Hawa teh nincak kana tahap nu kadua. Naon? Nya eta anu kadua teh tahakkuk. Tahakkuk teh nya eta ngawujudkeun sifat-sifat Allah dina kahirupan urang. Allah ngagaduhan sabaraha nami? Anu disebut naon teh ya? Ari Asmaul Husna hartosna naon? Nama-nama Allah yang baik. Asmaul Husna di samping nami Allah ge sifat Allah. Dari mulai Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik sampai As-Sabur. Eta sadayana teh adalah nama-nama Allah sekaligus juga adalah sifat-sifat Allah. Urang kudu ditahakkuk. Tahakkuk itu hartosna kudu dinaonkeun. Diwujudkeun dina diri urang. Ti mimiti sifat Ar-Rahman Ar-Rahim. Sifat pangeulana antara Asmaul Husna pangeulana nyaeta sifat Ar-Rahman Ar-Rahim, bahkan itu diabadikeun dina ayat pertama Al-Qur'an
nyaeta surat naon Al-Fatihah dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Menurut para ulama bahwa kenapa lain sifat-sifat musaijen anu diterapkeun dina kalimat nu pertama dina Al-Qur'an, henteu sifat al-mutakabbir, henteu sifat as-sabur, henteu sifat al-muta'alli, henteu sifat al-musawwir, tetapi genangan dengan sifat ar-Rahman dan ar-Rahim, itu artinya Allah teh nyontohan ka jelema yen puncaknya seluruh kebaikan aya dina sifat ar-Rahman sareng ar-Rahim. Puncakna kebaikan nyaah hartos ar-Rahman ar-Rahim. Da Rahman jeung Rahim teh eta teh aya di dieu biasa roh. Upin-ipin husnul. Nah, tahun aya upin-ipin teh di dieu nya. Aya sewa-sewi dan upin-ipin perempuan. Aya upin-ipin lalaki nyaeta Rahman Rahim. Teu tapamul bungaran mana Rahman? Mana Rahim? Oh, hees budak. Menyebut pangtarik na bobo ke si Rahman lanjutna Rahim budak era lanjut. Ar-Rahman Ar-Rahim teh sifat Allah anu hartosna nyaahan. Duanana ge nyaahan dan beda nyaahan. Ar-Rahman mah nyaah Allah ka kabeh makhlukna, teu paduli muslim teu paduli kafir nyaah ku Allah dibere kabeh. Ari Ar-Rahim mah nyaah Allah anu sifatna spesial 99% kenikmatan dan kanya Allah diberikan dalam bentuk ar-Rahim kepada orang mukmin, kepada orang yang muslim. Itu di akhirat disuka, doa suka surga. Nah, jadi kenikmatan di dunia mah 1% di antara 99% kenikmatan sadaya nu Allah dialurkeun 88% nama di surga suka dialurkeun. Di dunia mah 1%. Jalma anu sakitu lobana kurang leuwih 6 miliar ieu di alam dunia ka dunia nu ngageugeuh nu nyicingan alam dunia aya teh 6 miliar. Bisa leuwih merendah kamari nu lahir ke daerah Cipojong. Leuwih hiji juga tambah 6 miliar leuwih hiji. Nah, 6 miliar kita kabeh ieu ulun kaliwat kabeh meunang dahar, kabeh meunang nginum, kabeh kawalatraan kenikmatan hiji tah. Bahkan ilmu harta ge luar biasa. Bahkan nu miskin sekalipun ge sakali dahar mah bisa keneh kaawuran ku hiji nikmat. Eta teh nu hiji teh dibagi-bagi jang 6 miliar jelema di dunia. Isukan mah 88% ar-Rahim Allah hanya diberikan kepada penduduk surga hasil seleksi di antara mereka yang masuk neraka. Dan di surga di akhirat punya 2 stasiun. Mun tak masuk surga, asup ka mana? Neraka. Nah, 88% itu adalah adanya di surga. Dipikir betapa banyaknya rezeki di sana, betapa banyaknya kenikmatan kasih sayang Allah. Puncakna kenikmatan aya di surga, saudara Allah nyata biasa ningali saha Allah musyahadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Eta puncakna kenikmatan. Tah kembali anu tadi teh ya, kenapa Ar-Rahman dan Ar-Rahim itu adalah dijadikan sebagai sifat nu paling utama anu kudu dicontoh ke jelema hartosna lamun jelema geus gede nyaah punten nya geus gede nyaah sagala sifat kagorengan anake bakal leungit si eta teh heueuh mena memang euy naon si eta teh bodoh ngan bageur nganyaahan si eta teh memang miskin nganyaahan kabeh eleh punyaanna nutup-nutupna teh nu munculna teh sifat halus sabalikna di rasanya maka leungit kabeh sifat kalusanna teh si eta memang euy seorang anu naon anu bunghar tapi eueuh nyaahna si eta memang anu pejabat tapi eueuh nyaahna leungit rontok kabeh ke sifat-sifat kalusan saja ge gara-gara eueuh naon eueuh nyaah. Jadi nu paling utama nu ukuran dicontoh di sifat Allah teh Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Gara-gara Ar-Rahman dan Ar-Rahim seorang perempuan pelacur sekalipun bisa masuk surga gara-gara nyaah mere minum kacai ka anjing anu teu naon anu kahausan itu bukannya mantake terus nah nyaah teh bisa berkurang bisa bertambah bergantung dipupuk jeung teu kurang terus dipupuk dan dipupuk semakin dipupuk akan semakin timbul rasanya ya ka jalma nu bageur wajar
musuhnya sekalipun juga panjenengan dipikanya, sehingga tersaletik musuhnya menjadi asuh Islam gara-gara melihat kasih sayang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Eta tahapnya, kudu dicontoh sadaya sifat-sifat Allah, sadaya asma Allah dicontoh ku Allah. Allah Al-Musawwir, Maha Kreator, pembuat kreasi. Jadilah orang-orang yang membuat kreasi. Bapak jangan membenghar gara-gara berkreasi. Eta nyontohan sifat Allah. Nyeun TikToknya kan Ipin. Kreasi eta teh, kreasi. Tina kreasi teh ayeuna mah kumaha? Loba anu kumaha? Anu menikmati tina kreasi urang. Itu akhirna mah kumaha? Akhirna mah kan jadi menimbulkan satu keuntungan ka urang. Kreasi. So Allah nah seep nyeun ide Allah. Sato nyeun sato. Ternyata sato anu diapal ku jelema saeutik. Lamun urang asup ka jero lautan itu akan banyak binatang-binatang yang tidak kita kenal. Bentukna ngaranna, bentukna ge karek apa? Geuning aya ieu, geuning aya ieu, geuning aya ieu. Itu berbukti bahwa Allah itu Al-Musawwir sebagai seorang kreator. Jelema ge ulah bener-bener komo zaman ayeuna mah kudu kreasi terus. Kreasi teh itu akan menimbulkan keuntungan. Jepang ya Jepang. Panggilan nyeun mobil kesebenarnya dari Jepang. Amerika anu panggilan nyeun mobil teh karena merekna Ford. Ford. Kumaha macana? Gitulah. Kada dicemplengkeun saeutik Ford. Ford eta teh ngaran jelema eta ngaran penciptana, ngaran nyieunna ngaranna Mr. Ford. Geus kitu langsung dicapkeun kana mobil ngaranna mobil Ford. Itu pertama nyieun mobil di dunia adalah Ford. Setelah itu Jepang mah paneuri da memang juga, Amerika lah maju dah. Jepang mah maju lagi. Tahun 45 ge kapan dibom atom kan anyur negara hancur lebur kan boro-boro nyeun mobil saat itu. Tapi setelah itu ya bangkit kumaha nyakolahkeun para mahasiswa ke Amerika. Geus kitu naon dilakukeun? Dia itu seorang kreator. Pertama yang dilakukan tilu tingkat, tilu tahap nu dilakukeun. Nah, pertama adalah melihat. Setelah melihat adalah melihat, meniru dan memodifikasi. Tilu, melihat, meniru dan memodifikasi. Tak memodifikasi nanti kreator eta. Kreator musawwir dari dinya. Ningali, oh bentukna ieu. Geus kitu berusaha nyieun ngakurkeun kawas kitu. Lamun akur mah itu jeung ieu istimewana, tah geus kitu karek dikreasi. Di apa? Dimodif. Ari geus jadi modif maka leuwih halus. Buktina dina sisi modif leuwih halus. Dari sisi mesin leuwih halus. Bahkan ayeuna mah yang mendunia adalah mobil-mobil Jepang. Itu membuktikan bahwa Jepang itu seorang kreator dulu. Bukan pencipta pertama, bukan. Nah itulah. Jadi zaman kiwari mah adalah dia para santrinya teu kudu nek menciptakan yang baru-baru. Ningali we batur, tingali resepna pasar model kumaha kreasi urang jadi produk urang. Itulah yang disebut Al-Musawwir. Jalma anu meniru kana musawwir Allah itu akan berusaha tidak akan berhenti untuk terus berkreasi. Gunakan otak teh ulah sakabeku gitu tanya. Berpikir, lamun hayang maju moal bisa maju tanpa berpikir. Di samping pikir juga harus ada gerak. Ada istilahnya. Lamun urang bisa lompat, teu bisa lompat minimal urang bisa lompat. Teu bisa lompat minimal urang ulah cicing gitu kan. Jadi ternyata dengan urang lamun bisa lompat, teu bisa lompat, teu bisa lompat mah ulah cicing. Hartosna kudu gerak urang. Kudu gerak. Lamun urang cicing pasti ada beku. Jadi nu kadua adalah tahap. Sok contoh sadaya sifat-sifat Allahnya urang. Nu katiluna nyaeta adalah naon? Takhalluk itu artinya berakhlak dengan sifat-sifat Allah. Berakhlak. Sehingga kalau sudah berakhlak dengan akhlak Allah, maka jadilah sebagai insan yang kamilun atau insan yang naon, yang mulia, yang sempurna. Seorang manusia yang sempurna. Hoyong urang jangan manusia yang sempurna. Ulah rokok unggul anu sempurna teh. Jelema ge kudu naon? Aya teh jaman sempurna.
berusaha menyempurnakan diri. Urang kudu berusaha untuk ningali ka diri urang naon kelemahan diri urang. Terus itu hanya bisa digali dengan ilmu. Mantake urang ulah bosan-bosan menggali ilmu. Terus menggali, semakin banyak ilmu urang didapat, maka kekurangan aya di diri urang akan semakin tahu naon apa kalau kekurangan anu di diri urang. Hadirin rahimakumullah, lamun jadi jalan anu sampurna itulah yang diharapkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai insan kamil. Siapa mereka orang yang sempurna itu? Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Adalah mereka yang yazkurunallah, pada akhirnya adalah berzikir kepada Allah. Jadi kalau manusia sudah menemukan saha dirina sorangan, saha manehanana teh, pasti akan berakhir saya adalah hamba Allah. Seorang Armstrong ya, terkenal pisan bahwa Armstrong, seorang astronot Amerika yang terbang ke bulan sebagai orang pertama kali. Dia adalah akhirnya masuk Islam karena ternyata di bulan dia mendengarkan alunan adzan. Coba di bulan yang jauhnya ribuan kilometer dari bumi mendengar suara adzan. Urang mah kadang-kadang karek seberapa meter di masjid teh sakitu adzan tarik teu kadenge. Kunaon teu salat anu cada adzan, lain cara adzan jeung kana dicocokan ku setan eta teh. Setan mah kasieun teh ku adzan, betul ya? Rasul di hadisnya di mana adzan berkumandang maka setan terlari terbirit-birit sambil terkentut-kentut cenah. Bari mabrek bari bebebekan gitu. Setan lamun kuping suara naon? Suara adzan. Mata ge lamun begitu urang kuping suara adzan, dua urang sebab saat itu setan kedut pasti diri urang. Dua urang ngalaksanakeun salat. Lamun teh mah urang teu ngalaksanakeun salat, adzan kaburu beres, setan kaburu naon? Da balik deui ka urang, melanjutkan proyek untuk menggoda kita semua. Nah, alladzina yadhkurunallaha qiyaman, mereka yang zikir ke Allah sambil berdiri. Berdiri emot ke Allah, sambil duduk emot ke Allah. Wa 'ala junubihim, bari yang munjar oge mun ka saha? Allah. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, bertafakur dina nyiptakeun langit bumi. Memang urang teh ulah dibiarkeun ieu langit jeung bumi segala isina teh dibiarkan tanpa ditafakuran ku urang. Sebab tina tafakur teh urang kosong menemukan satu jalan hidayah. Model kieu urang keur naik dina mobil. Ningali itu aya jalan pengemis bari tanpa daksa. Eueuh sukuan. Tapi anjeunna tetep naon bisa usaha dengan cara mengemis menang rezeki. Dipikir-pikir, ya Allah, geuningan eta meunang keneh rezekina jelema. Ditapakuran ku urang teh. Jalma anu tanpa daksa oge geuningan masih keneh-keneh rezeki sehingga tergerak dina hati urang urang ingin berbagi dengan dia. Dina mana urang teu bisa berbagi dengan dia, minimal urang ngadoakeun, ya Allah mudah-mudahan sing loba rezekina. Ulah kalah dihina ku urang, maneh mah kawas teu wae naon boga cara nu sejen yang rezeki teh tina menta-menta wae. Boro-boro ngadoakeun atuh ngadoakeun minimal urang teh nya. Teu bisa merege minimal urang naon? Ngadoakeun. Tah dirinya timbul rasa diri, Gusti, geuning urang mah diciptakeun anu sampurna, piraha urang teu bisa ngalaksanakeun parentah Allah secara sempurna. Mumpung urang teh diberi kesempurnaan ku Allah, panon masih kena bisa ningali, cepil masih kena bisa nguping, letah masih kena bisa nyampe, bisa ngarasakeun kana nikmatna tuangan, sampean masih kena bisa lumpang, pandangan masih kena bisa bergerak. Tidak ada alasan pikeun urang sadayana pikeun teu bersyukur ka Allah ngalakunan ibadah kamantenanana nya kitu. Tah kudu sing nepi kana hate urang. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Pikiran, langit pikiran, bumi pikiran urang. Sadayana di pikiran urang nu pada akhirna mah hate urang teh bakal menyatakan Rabbana ma khalaqta hadza batila. Ya Allah, ternyata
Allah nyiptakeun ieu sadayana teu aya nu batil. Ieu nya sok Allah nyiptakeun rantai makanan. Naon sabab Allah nyiptakeun singa leuwih saeutik daripada uncal. Naon uncal teh? Kijang. Pami ningali dina Net Geography gitu nya, Net Geo dina TV. Eta aya singa hiji muda aya uncal aya 10na. Geuning loba keneh uncal daripada singa. Emang ku Allah diciptakeun anak kitu. Sabab singa mah kahakanana naon? Uncal. Lamun ayeuna loba teh uncal daripada singa, maka menjadi tidak seimbang ekosistem. Tak keseimbangan itu lagi yang diciptakan Allah Subhanahu wa taala. Tingali gajah nu sakitu gedena, dahareunana lain daging. Coba lamun gajah nu segede kitu ngadaharana daging. Wah, bahaya ka cina jelema moal nyesa. Ngadaharana naon eta gajah? Rumput, jumput kabeuleuting nagenya, jumput. Eta jerapah nu sakitu jangkungna. Ngadaharna ge naon unggul, dadahunan unggul. Coba bayangkeun lamun ngadahar daging, pehak jelema teh kusaha balaradang teh kitu. Itulah adalah pengaturan Allah yang maha sempurna. Sehingga dina diri urang timbul yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadza batila. Allah teu batil nyiptakeun ieu sadayana. Subhanaka faqina adzabannar. Toh pada akhirna mah urang teh di dunia teh pun sakadar ngaliwat. Hadirna urang teh pikeun supaya manfaat. Da masih urang hirup bari teu manfaat ge teu mantak mampangaruhan ieu ka alam dunia. Sugan alam dunia ieu gara-gara urang teu hadir jadi rusak. Gara-gara urang teu jadi presiden, Indonesia bakal hancur. Moal. Gara-gara urang teu jadi bupati, Tasikmalaya bakal hancur. Henteu, masih kene banyak orang lain yang bisa Allah ciptakan lebih hebat daripada kita. Ngan kabeneran we lamun teh urang jadi bupati, kabeneran ditakdirkeun ku Allah supaya ngurus jang kasayanana mah, kamaslahatana mah ganjaranana mah jang urang-urang kene, lain jang batur. Tah, jadi apapun urang ku Allah ditakdirkeun, manfaatkeun berbuatlah seihsan mungkin. Ihsan teh atosna teh berlaku lebih dari standar gitu tanya. Ngalakukeun hiji perkara leuwih tina standar. Kan lamun urang salat mah aya nu teu ihsan mah salat ya tapi teu ihsan. Salat teu ihsan mah anu penting mah cuma kewajiban we. Eta salat secara teu ihsan. Tapi lamun salat teu ihsan mah salat mah teh bener-bener bari kumaha? Bari upaya berhusu, bari dilengkapi ku salat sunah, dilengkapi ku wiridan sabab ingin mempersembahkan yang terbaik di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tah eta disebutna ihsan. Ihsan itu melakukan satu perbuatan melebihi daripada standar. Tah lamun urang tos tatahur, tos naon deui kadua tahakkuk sareng takhalluk, maka urang insyaallah siap mayungan sasih Ramadan dina kondisi anu suci gitu kan ya. Siap mayungan Ramadan siap? Pas diniatan bulan Ramadan pada ibadah pas diniatan atos. Sok lamun derajat kudu pikiran Ramadan supaya urang persiapan mayungan Ramadan. Mun Ramadan ulah pikiran lebaran sabab moal mantak khusyuk dina puasa Ramadanan. Kan lamun Ramadan mah bisa yang mulai pikiran lebaran Gusti Agung cenah lebaran tinggal saminggu deui can boga baju-baju sapotong-potong acan jang udang can boga jang san hayo we lain kalah pikiran kumaha ibadah nu alus nu dipikiran adalah kumaha pakaian diri jeung pakaian keluarga lain teu meunang ngan ulah nepi ka nyetak pikiran nepi ka poho kana inti ibadah dina bulan Ramadan. Kalau Allah ya Allah, mudah-mudahan ya orang sadaya dipaparinan keimanan kakiatan sehingga biasa ngisi bulan Ramadan teh bari ngisi teh secara sempurna berkualitas ngisi di bulan Ramadan. Urang teu apal apakah Ramadan yang akan datang akan kita temui lagi. Mungkin bulan Ramadan ayeuna masih keneh aya di hareupeun urang bisa dijalani urang. Yuk urang laksanakeun bulan Ramadan ayeuna semaksimal mungkin. Yuk urang laksanakeun tarawih bari bener-bener tarawih dan bener. Ayo urang laksanakeun
maca Quran, bari benar-benar maca Quran, nikmati bulan Ramadan dengan penuh ibadah sareng ibadah gitu tanya. Sakitu paintan anu tiasa dikapihatur isi kuring, mudah-mudahan aya manfaatna. Hapunten dina sadaya kaupatan wilujeng tepang di sasi Ramadan hayu urang tutup jeung doa nanti nyaeta doa tadi teh doa nuhunkeun barokah. Allahumma barik lana fi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.